Bismillahirrahmanirrahim. Babun ari eta hiji bab. Yustahabu disunatkeun lil katibi pikeun sekretaris. Naon ayakuna yen bukti katib eta aminan kapercaya akilan tur berakal. Hadasana teu kudu tulisanana alus, asal amin asal berakal. Hadasana Muhammad bin Ubaidillah Abu Sabit tegasna Abu Sabit. Hadasana Ibrahim bin Sa'ad an Ibnu Syihab an Ubaid bin Sabak an Zaid bin Sabit qala Zaid pasa ngirim ilayah ka kuring sa Abu Bakar 5 kali ahli Yamamah kana tempat perangna ahli Yamamah. Wa indahu bari eta tetep sandingan Abu Bakar Umaru ari Umar qala ngucap sa Abu Bakar inna Umaro saesuna Umar eta datang Umar ni ka kuring qala ngucap Umar inna qatla saesuna perang eta qadis taharo nyata banget loba itu qatl yaumal Yamamah dina poean perang Yamamah bi qura'il Qur'ani ka pirang-pirang anu maca Qur'an. Wa ini sesuna kuring eta asyami karempan kuring ayas tehel kana yen banget loba non aqatlu perang bi qura'il Qur'ani ka pirang-pirang anu maca Qur'an fi mawatina dina pirang-pirang tempat kulihat tegasna sakabehna mawatin waya tabu tuluy leungit non Qur'anun Qur'an kasirun anu loba. Wa ini sesuna kuring eta aron ningali kuring atau berpendapat kuring anta muro kana yen marentah anjeun bijamnya Qur'ani kana ngumpulkeun Qur'an. Kudu ngucap kuring kaifa kumaha af'alu rek medama kuring syai'an kana hiji perkara lam yaf'anu teu medamahu kana saesa rasul. Faqala ngucap sa Umar huwa ari itu jam'ul Qur'an wallahi demi Allah khairun eta anu alus. Falam yaza tuluy teu eureun sa Umar yuraji'u eta ngabalikan atau bulak-balik itu Umar nikah kuring fi zalika dina itu naon we ra'yu atau jam'il Qur'an we fi zalika dina jam'il Qur'an hatta syarah sehingga ngajembarkeun sa Allah sodri kana dada kuring liladi kana anu syarah anu ngajembarkeun Allah lahu kana itu ladi saudara Umar kana dada Umar. Waro itu ningali kuling fi zalika dina itu jam'il Qur'an aladi kana anu ro'a anu ningali sa Umar qala ngucap sa Zaid qala ngucap sa Abu Bakar wa innaka sesuna anjeun eta rajulun lalaki syabun anu ngora akilun tur berakal lana tahimu teu nyangka salah kami teu curiga kami ka anjeun qad kung tanya tabukti anjeun eta taktubu nulis anjeun al wahya kana wahyu li Rasulillah pikeun Rasul patah tabi maka kudu nalungtik anjeun Al-Qur'ana kana Qur'an fajma tuluy kudu ngumpulkeun anjeun hukana Qur'an qala ngucap sa Zaid fa wallahi maka demi Allah law kalapa lamun bae meredih Abu Bakar ni ka kuring nakla jabalin kana mindahkeun hiji gunung mina jibali ti pirang-pirang gunung maka natah teu bukti itu nakla jabal eta biasqala leuwih berat alaya ka kuring mimma tibatan perkara kalapa anu meredih anu nyuprih Abu Bakar ni ka kuring min jam'i Qur'an nyata ngumpulkeun Qur'an. Kudu ngucap kuring kaifa kumataf alani midamal anjeun duaan syai'an kana hiji perkara lam yap'anu teu midamahu kana sesa Rasulullah qala ngucap Abu Bakar huwa al itu jam'ul Qur'an wallahi demi Allah eta khairun anu alus falam yaza tuluy teu eureun Abu Bakar yahusu eta ngagagereh Abu Bakar murojaati kana ngabalikan kuring hatta syarah sing ngajebarkeun sa Allah soli kana dada kuring liladi kana anu syarah anu ngajembarkeun sa Allah lahu kana itu ladi sadra Abi Bakrin kana dada Abu Bakar wa Umar jeung Umar. Para ayat ningali kuring fi zalika dina itu jam fi zalika ala ziru aya. Pidalika dina itu jam Al-Qur'an aladi kana anu aya anu ningali itu Abu Bakar jeung Umar. Fatatabatu tuluy nalungtik kuring Al-Qur'an kana Qur'an ajma'u ngumpulkeun kuring kana Qur'an minal usub tina palapah korma wariko tina pirang-pirang lembaran walihab pirang-pirang batu bodas wasuduri rijali jeung pirang-pirang dada pirang-pirang lalaki fawajatu manggihan kuring fi ahli surat taubati dina tungtung surah at-taubah laqad ja'akum rasulun min anfusikum tegasna ayat eta ila akhiran nepi ka tungtungna eta ayat ma Huzaimah sarta Huzaimah au Abi Huzaimah atawa sarta Abi Huzaimah fal haqtu tuluy milukeun kuring hakana eta ayat fi surati adina surah at-taubah. Wa kanat jeung bukti naon as-suhubu suhub ing Abi Bakar eta tetep disandingan Abu Bakar hayatau dina waktu hirup Abu Bakar hatta tawafa sehingga ngamautan huk Abu Bakar sa Allah azza wajalla tsumma ing Umar tuluy disandingan Umar hayatahu hatta tawafa sehingga ngamautan huk Umar sa Allah tsumma ing Hafsah binti Umar qala ngucap sa Muhammad bin Ubaidillah ali hafu ari lihab eta yani ngamaksud Zaid al-Khazab kana Khazab. Babu kitabil hakim areta bab surat atau nyuratanana hakim ila ummalhi ka pagaweana hakim wal qadi jeung nyuratanana qadi ila ummanai ka pirang-pirang pagaweana itu qadi kapercayaan jalma kapercayaan itu qadi
Hadatsana Abdullah bin Yusuf akhbarana Malik an Abi Lailah hadatsani Ismi hadatsani Malik an Abi Lailah bin Abdillah bin Abdurrahman bin Sahal an Sahl bin Abi Hasamah anau saya sunaitu Sahal eta barang ngabejaan Sahal hu kaitu Abu Sahal barang ngabejaan Sahal hu kaitu Abi Lailah gitu kaitu Abi Lailah Wa tegasna Abi Laila warijalun jeung pirang-pirang lalaki min kubaro iqaumi ti pirang-pirang gegeden kaumna itu Abi Laila anna Abdullah bin Sahrin sayasuna Abdullah bin Sahal wa muhayyisoh jeung muhayyisoh kharaja eta kaluar Abdullah jeung muhayyisoh ila Khaybar ka Khaybar min jahdin tina sabab kapayahan asobanu kana jahdin hum ka itu kaum Pak Uhbiro dibejaan sa muhayyiso ana Abdullah saya sunah Abdullah eta kutida dipayahan Abdullah waturha dialungkeun dipikeun Abdullah fi fakirin dina hiji liang dina hiji lubang au ainin atawa dina hiji liang cai fata datang muhayyiso Yahuda ka Yahudi qala ngucap muhayyiso angtum ari aranjeun wallahi demi Allah eta kota temu maihan aranjeun hu ka itu Abdullah Khaybar teh panlembur Yahudi kalau ngucap Yahudi makotana temaihan kami hukam Abdullah wallahi demi Allah sumak balatras yang harap muhayyiso hatta qadima sehingga datang muhayyiso ala qaumika kaum muhayyiso pada kalau nyaritakeun muhayyiso lahum ka itu kaum waqbalan yang harap itu muhayyiso huwa tegasna muhayyiso wa hu jeung dulurna itu muhayyiso huwaiso tegasna huwaiso wa huwa jeung ari huwaiso eta akbar leuwih kolot minhu tibatan muhayyiso kemar meureun nya ngaranna siga Umar jeung Amir wa Abdurrahman bin Sahal jeung Abdurrahman bin Sahal adina Abdullah bin Sahal pada haba indit muhayyisoh liyata kalama karena fazahaba tuluy tandang muhayyisoh liyata kalama rek ngobrol itu muhayyisoh wa huwa jeung ari itu muhayyisoh eta ala dianu kanan bukti telah ditebi Khaybar di Khaybar faqala ngucap sa nabi li muhayyisoh ka muhayyisoh kabir kudu ngaheulakeun anjeun kanu kolot kabir kudu ngaheulakeun anjeun kanu kolot yuridu ngamaksud nabi asina kana umur pata kalama teras ngobrol sa huwayyisoh sumata kalama teras ngobrol sa muhayyisoh faqala ngucap sa rasul imma ayyadua bohnaha yen mayar diat itu Yahudi sahibakum ka balad aranjeun wa ima ayyuzinu jeung bohnaha yen ngizinan itu Yahudi atau merenyaho itu Yahudi biharbin kana perang fakataba teras nyeratan sa Rasulullah ilaihim ka Yahudi ilaihim bihi gitu ilaihim bihi fakataba teras nyuratan sa Rasulullah ilaihim ka Yahudi bihi kana itu ayadu gitu karena itu kudu mayar diat gitu tah fakutiba teras dituliskeun naon ma perkara kotana dugeus merangan lain gitu fakutiba teras dituliskeun dibalas ku Yahudi teh eusina kieu makotana naon makotana lapad makotana teu maihan kami ka Abdullah faqala ngucap sa Rasulullah li huwayyiso ka huwayyiso wa muhayyiso wa Abdurrahman atahlipuna nah daek sarumpah aranjeun kabeh watas tahikuna jeung nyata ngahak aranjeun kabeh dama sahibikum kana getih balad aranjeun qalu ngucap itu muhayyisoh huwayyisoh jeung Abdurrahman la moal qala ngucap itu muhayyisoh afatahlipu mangka sumpah lakum pikeun aranjeun sa Yahudi qalu lain kolana lain kamu hayyisoh ka nabi kalau ngucap nabi afatahlipu nah mangka sumpah lakum bikin aranjeun sa Yahudi kalau ngucap muhayyisoh huwa jeung Abdurrahman laisu lain itu Yahudi eta muslimin anu ari Islam fawada teras mayar diat hu ka itu Abdullah bin Sahal sa Rasulullah min indi disandingan nabi mi'atan naqatin kana 100 onta hatta udilah sehingga diasupkeun itu nakoh adaro kana imah kalau ngucap sahlun faro kaldot tuluy nejeh ni kakuring min hatina itu mi'ah naon nakotun hiji onta
ngarti nu kitu lawasnya jadi nuduh batur mehan hijama tanpa barang bukti ngaranna lawas ningan. Babu hal ya jujur areta bab nah menang lil hakim ka hakim non ayam asayeun ngirim hakim rajulan ka laki wahdah bari saja rajul linador pikeun ningali fil umur dina pirang-pirang urusan. Hadatsana Adam hadatsana Ibnu Abi Zaid bin hadatsana Zuri an Ubaidillah bin Abdullah an Abi Hurairah wa Zaid bin Khalid ajuhani qala ngucap itu Zaid bin Khalid jeung Abi Hurairah ja datang sa Arabi qala ngucap Arabi ya Rasul ikdi kudu ngahukuman anjeun baina di antara kami bi kitabillah kalawan kitab Allah faqoma ngadeg sa khosmuhu musuhna itu Arabi faqalat faqala ngucap itu khosmuh sadaqah benar itu Arabi fakti kudu ngahukuman anjeun baina di antara kami bi kitabillah kalawan kitab Allah kalau ngucap salah Arabi inabni saysun anak kuring eta kana bukti ibni eta asipan anu buburuh ala hada ka ieu jama fazana tuluy ngajinahan itu ibni bimratihi ka pamajikana itu za itu teh masalahna teh faqalu alabni karajum faqalu tuluy ngucap itu ahlu hada faqalu tuluy ngucap itu ahlu hada atawa ahlu khosmuhu atawa ngarah aya tulisanna mah kana hada faqalu ngucap itu hada ngan maksudna keluargana gitu. Hada teh khosmuhu teh musuh si Arabi itu. Ngucap li ka kuring alab nikah kana laban alab nikah eta tetep wajib ka anak ain arajmu ari rajam kudu dirajam anak maneh. Wa fada itu jeung fa fada itu tuluy nebus kuring ibni ka anak kuring minhu bimiatin minagonam. Minhu tina itu rajam gitunya. Atawa ti itu Arabi bimiatin kalawan 100 minagonam tina doma wawaliatin jeung amat sumasatu tuluy nanyakeun kuring ahlal ilmi ka ahli ilmu faqala ngucap ahli ilmi inna ma alam nikah pastina eta tetep wajib ka anak maneh jadu miatin ari dijilid 100 wa takribu amin jeung diusir sataun dan temu sontea budak kene can kawin. Faqala ngucap sana bin Nabilah aku diana yakin rek ngahukuman nyaan kuring baina kuma di antara anjeun duan bi kitabillah amal walidatu anapan ari amat wal gonam jeung doma faradu mangka eta anu dibalikeun alika ka anjeun wala wa ala benika jeung eta tetep wajib ka anak anjeun jadu miatin ari dijilid 100 wa takrib amin diusir sataun wa ma'ata jeung anapan ari anjeun nya unes li rajulin ka hiji lalaki fagdu ngaran unes ngaran hiji lalaki fagdu mangka kudu indit anjeun tah eta kudu indit anjeun alam raati hada ka pamajikan ieu parjum kudu ngarajam anjeun haka itu imroah fagoda indit itu unes alaiha ka imroah goda indit alaiha ka itu imroah saunes farajam ngarajam unes haka itu imroah babut tarjamatil hukami ari tabab nerjemahkeunana pirang-pirang hakim wa ya jujingna meunang saha tarjumani dua saha tarjumanun wahidun ahli terjemah anu sahiji. Kalau ngucap Sahorijah bin Zaid bin Sabit an Zaid bin Sabit ana Nabi eta amar marintah Nabi huka itu Zaid ayat alama kana yen ngaji mempelajari itu Zaid kitab Yahudi kana tulisan Yahudi hatta katab tu sehingga nulis kuring di Nabi pikeun Nabi kutubahu kana pirang-pirang surat Nabi wa qaratu macakeun kuring huka Nabi kutubahu kana pirang-pirang surat Yahudi ida katabu di mana-mana nyuratan Yahudi ilahi ka Nabi. Kalau ngucap sa Umar wa indahu bari eta tetep disandingan Umar Aliun ari Ali wa Abdurrahman wa Utsman kana lapad ma zakana naon takwa ngucap sahadihi ieu mar'ah. Kalau ngucap sa Abdurrahman bin Khattab kudu ngucap kuring tuh biru ngabejaan mar'ah kakaanyeun bisoibia ka balade itu mar'ah ala di anu sona anu ngagawean itulah di bihak itu mar'ah. Wa qala ngucap sa Abu Jamrah kungtu bukti kuring eta utarjimu nerjemahkeun kuring baina Ibnu Abbas antara Ibnu Abbas wa baina nasi jeung antara jelema. Wa qala ngucap sa badunas la budda mistil lil hakim ka hakim min mutarjimaini ti dua anu nerjemah. Hadatsana Abu Yaman abarna Syuaib an Zuri abarani Ubaidullah bin Abdullah an Abdullah ana Abdullah ibn Abbas abang ngabejakeun Abdullah ka itu Ubaidillah. Ana Abbas Sufyan bin Harab ahbaru ngabejan Abu Sufyan huka itu Abdullah bin Abbas. Ana Hirokla sayasuna Hirokla arsala
ngutus Hirokla ilaihi ka itu Abu Sufyan pirokbin di hiji rombongan min Quraisyin ti golongan Quraisy sumakola teras ngucap itu Hirokla litar jumanihi ka ahli terjemah Hirokla kuah orang Romawi. Hirokla mah bahasa Romawi kemudian bahasa Inggris modenya. Abu Sufyan orang Arab tengartieun what is your name kemudian kitu cek Hirokla teh. Yes. Ku bejakeun ku anjeun lahum ka itu rok kebun. Pan Abu Sufyan tukang dagang eta. Tukang dagang ka Sam iangna teh. Pan ari Sam teh jajahan Romawi. Memang nama daerah Arab eta di jazirah Arab termasuk kana jazirah Arab. Ngan dikuasai ku Romawi gitu. Dikuasai ku Romawi. Ta satu saat sabada Hirokla menang surat ti Nabi geuningan tita asup Islam cenah mah itu urang ditu tu urang Mekah cenah urang Hijaz. Nabi teh ngakuna teh aya informasi bahwa di Islam cenah aya rombongan ti Hijaz nu tukang dagang gitu cik geroan ka dieu nya kebenaran Abu Sufyan nu di geroana teh nu keur harita cenah asup Islam keur ngamusuh keneh ka Nabi eta samemeh perang Badar asana mah keur ngamusuh kene kafir kene mana geura euy ko bejakeun ku anjeun lahum ka itu Quraisy atawa Rokbin min Quraisy ini sesuna kuring eta sailun anu rek nanya hada fa in kadzabani fa kadzabuhu hadza ka ieu jalma fa in kadzaba tuluy lamun bae bohong itu za ni ka kuring fa kadzabu maka kudu ngabohong aranjeun hu kana itu za ka itu za fa zakaro nyaritakeun Ibnu Abbas al hadisa kana hadis anu panjang teh ningan. Faqala ngucap liturjuman faqala ngucap itu Hirokla liturjuman ka ahli terjemah ku bejakeun ku anjeun lahu ka itu haza ing kana lamun bae bukti naon mah perkara takul anu ngucap anjeun eta hakon bener pas saya meliku mangka bakal ngamilik itu Muhammad mau diakodamaya kana tempat suku kana tempat dua suku kuring hata ini anu ieu gitu dah. Alusna Abu Sufyan teh teu ngabohong deui euy. Pan hari itu Abu Sufyan teh keur mumusuhan jeung Nabi nya teh. Membenci Nabi hari tetepan. Tuluy Hirokla hayang ngorek informasi lebih jauh ngeunaan sasi Muhammad itu anu ngaku nabi teh gitu. Ya teh. Padahal Abu Sufyan keur kehe kitu nya teh digogoreng Nabi teh. Nabi teh anu sehingga saha si Hirokla jadi kehe tuluy jadi ngamusuh ka Nabi aya bala keur ngamusuhan ka Nabi buah-buah ku si Hirokla ditulungan pan Abu Sufyan teh nya teh kitu nya logikaan mah nya kitu nya tapi tah alusna bangsa Quraisy teh alusna bangsa Arab teh boga jiwa naon nya boga jiwa terhormat sehingga lamun bae kudu ngabohong meskipun kamusuh gitu itu merasa hina maranehna teh gitu dipaparin siga kitu teh orang Arab mah hebat teh dibejakeun teh jujur we gitu bahwa Muhammad teh memang urang teh memusuhan gitu sok perang tapi jelemaana alus gitu nyambung silaturahmi kapercaya gitu jadi sakumaha urang keheuna ka hiji jalma ulah nepikeun ka aya sisi baik heeh tak kitu hebat orang Arab teh nya. Jadi nganggap ngabohong itu adalah sesuatu anu non ngarageurakeun derajat maranehanana pantang untuk berbohong. Babu muhasabatil imami ari eta bab naon eta teh ngahisabana imam umalahu ka pirang-pirang pagaweana imam hadatsana Muhammad abarona abadah ada sana Isyam bin Nabi Nabi Humaid as-Sa'ida ana Nabi istamare tangga gawekeun Nabi Ibnal Utabiyah ala sadaqati Bani Sulaim kana pirang-pirang sedekah Bani Sulaim falamaja sama sadaqah itu Ibnal Utabiyah ila Rasul ka Rasul wa sabah jeung ngahisab atawa ngitung Rasul hu ka itu Ibnul Utabiyah qala ngucap Ibnul Utabiyah hada ari eta ala di anu lakum milik aranjeun wa hadi jeung ari eta hadiatun hadiah uhdiyat dihadiahkeun hadiah lika kuring kalau ngucap sa Rasul fahala jalas samangka kunaon teu diuk anjeun pi baiti abika di imah bapa anjeun wa baiti ummika jeung di imah indung anjeun hatta tatia sehingga datang ka anjeun non hadiah tu ka hadiah anjeun ingkung talamun ya bukti anjeun eta sodikon bener Suma kumang ada sa Rasul khotbah khutbah Rasul anasa ka jelema hamida muji Rasul Allah ka Allah wa asna ngalam Rasul alaihi ka Rasul kana Allah
Sumakala ngucap Nabi ama ba'du ini sesuna kuring astamilu eta ngagawekeun kuring di jalan ka pirang-pirang laki minkum ti aranjeun ala umurin kana pirang-pirang urusan mimma tina perkara wala anu ngawasakeun ni ka kuring sa Allah. Payatu tuluy datang sahadukum ahadukum seorang aranjeun fayaqul ngucap itu ahad hada kana lapad hada ari ieu eta laku milik aranjeun wa hadi jeung ari eta hadiatun hadiah uhdiyat dihadiahkeun hadiah li ka kuring fahala jalasa. Mangka kunaon teu diuk itu hada ahad diuk itu ahad fi baiti abi di imah bapana ahad wa baiti umi jeung indungna itu ahad hatta tatia sehingga datang hukah naon hadiah tu hadiah ahad ingkana lamun we bukti ahad eta sodikon fa wallahi demi Allah la yahudu teu pati-pati nyokot sahadukum saurang aranjeun minha tina itu sodakot sayan kana hiji perkara oge kana saeutik oge gitu sedikit pun kalau ngucap sa Hisam bege haki kalawan teu aya hakna itu ahad illa jaa kajaba datang itu ahad Allah ka Allah yahmilu mawa itu ahad hu kana itu say yaumul kiamah ala ingat fala arifana mangka yakin nganyahokeun nyaan kuring mangka yakin apa kuring mah kana perkara jaru datang sarojul laki bibairin kalawan wa sapi lahu anu eta tepikeun bayar rugaun ari nyora au bibaqaratin atawa sapi lahu anu eta tepikeun baqarah huwarun ari nyora au syatin yatai au syatin atawa domba embe tai aru anu nyora itu syatu marofat ras ngangkatkeun nabi deui kana dua pandangan nabi hataro itu sehingga ningali kuring bayal do ibotaihi kana bodas dua kelekna nabi ala ingat hal balik teh nagis kana pikeun kuring babu bitonatil imami wa ahli musyawarati wallahu alam bisawab.